wabarakatuh. Nepangkeun abdi Adawiya salaku narator ti kelompok hiji anu bakal nampilkeun drama nyaeta anu judulna Pergaulan Bebas. Nu bakal diperankeun ku kelompok abdi nyaeta Dira sebagai Sarah, Randy sebagai Rama, Irham sebagai Fadil, Akbar sebagai Haris, jeung Fakih sebagai Diki. A few moments later. Dia nyaeta seorang remaja anu kagoda karena pergaulan bebas. Sarah babaturan Fadil anu ngausahakeun ngabimbing jalan anu bener. Rama babaturan sakelas anu geus terjerumus karena pergaulan bebas. Haris pecandu anu keur usaha keluar dina lingkungan pergaulan bebas. Diki mantan pecandu anu berhasil pulih jeung mencoba nulungan batur tina pergaulan bebas. Abdi Adawiya salaku narator. Keur di sekolah Fadil jeung Rama ngobrolkeun anu ngenalkeun kana pergaulan bebas. Maksud orang kudu hidup nikmati kebebasan hidup. Beda teknologi kepagihan di mana? Jadi orang lebih mana? Saat eta Sarah ngadangu percakapan maranehna. Maneh ulah terjerumus kana pergaulan bebas. Eta mah keur ngabawa masalah jeung ngarusak hirup maneh. Aya cara lain jeung nganikmati hirup anu leuwih positif jeung bermakna. Sarah maneh teh budak leutik ulah milu urusan ieu. Urang teh paduli ka maraneh lainna naon? Paduli maneh Sarah. Orang oge minum alkohol mau lebih ke kalimat kena narkoba. Kumaha maraneh we lah, dasar bedegong. Dinten wengi Fadil jeung Rama keur aya dina acara pesta liar anu pinuh jeung minuman alkohol. Ieu beneran kos kieu. Urang sieun ngakukeun kos kieu teh. Fadil ulah sieun nyoba hal ieu. Ieu kabeh bagian dari pengalaman hirup. Saat eta Rama jeung Fadil kapanggih jeung Haris anu keur mencoba kaluar ti pergaulan bebas. Nama Fadil kenaon di dieu? Biasa lah keur nyarinun. Ada yang minum bareng jeung alurang. Oh, lama rek ngeureunnan ke rumah. Gaul amat maneh mah ngeureunnan. Perjuangan bebas teh ngarusak hirup urang jeung para maneh nyusun eureun teh ieu. Dia lah mending minum alkohol heula. Dia lainna mah eta teh minum alkohol. Mending kene eureun daripada nyesel mah. Keur Haris geus angkat, Fadil kepikiran anu diomongkeun ku Haris saencan angkat. Urang salah teh nya supaya pergaulan geus kieu. Ulah dipikiran mending alurang senang-senang heula jeung minum. Isukan pun tiba. Saat di sekolah, Fadil nyaritakeun anu terjadi. Rada penting minum alkohol, kan urang ngerasa teu nyaman, apa urang salah dalam geus kieu. Salah pisan, kemudian mana seorang pelajar. Mana yang alkohol sampai mana ketukan kesiraman. Masuk pada pergaulan bebas cuma penasaran lah. Sampai mana nyaman kena pergaulan bebas, mana masih boga kiri masa depan panjang, mana kudu hirup leuwih alus. Maksudnya orang bakal ada minum alkohol, tapi kumaha carana? Coba maneh tanyakan ka si Diki, pan manehna pecandu nu berhasil pulih. Nya tuh Sarah, itu dulu atau sampai jalan. Sami-sami Fadil, terus kudu itu orang sebagai kebetulan maneh. Fadil langsung nyamperkeun Diki anu keur ngobrol jeung Haris. Ternyata Haris ge keur nanya-nanya carana kaluar dina pergaulan bebas. Lari kalau ada pergaulan bebas. Kebenaran itu orangnya yang keluar di kita. Hari marane lamun hayang kawan dina pergaulan bebas. Marangan coba kejauhan ka babaturan mana pergaulan kita pergaulan bebas. Kela arek coba kalau tujuan aleta. Rama nyamperkeun Fadil jeung Haris anu keur ngajakan nginum alkohol. Ayo Haris, mana kenaron? Kurang minum alkohol yuk penting. Urang bang minum alkohol. Mending mana urang ngajak terus-terusan urang minum alkohol. Marane kunaon? Hayu urang minum penting ieu. Sarah nyamperkeun anu keur ngobrol. Rama, mana teh langsung ngajakan batur ka jalan teh bener. Ai menarik minum mah sorangan we teh kudu mau nu lain. Cicing doh mana mah budak leutik langsung ikut campur urusan ieu. Karena lagi embungeun nah maneh maksa wae. Lah tuh kalau obat orang geus manginum deui. Kan geus moal deui, urang harus mencoba hidup anu awal deui.
Rama, manehnya geura eureun daripada ge kajadian sesuatu. Nah, si mana nyaraman urang rujit pisan teh. Kaisukana di sekolah Rama teka tingali sarage heran terus nanyakeun ka Diki. Diki, si Rama teh aya, nanya ka mana? Asli karena kata polisi ke tes kalian atau lain narkoba. Hah? Lu bener? Si Rama kata ke polisi tuh penting. Ukuran teh ngiluan si Rama. Sanggeus ngadangu Rama katangkep polisi, akhirna Fadil jeung Andre bener-bener keluar dina pergaulan bebas jeung menikmati hirup anu leuwih positif jeung bermakna.